Rutinitas kegiatan si halabaraya di pagi hari bersama anak-anak. Oke, sebelumnya di dia orang neknya paheula. Halabaraya kembali deui di kegiatanku sehari-hari. Masya Allah, seperti biasa rutinitas di pagi hari. Pokoknya mah buat teman kreator anu sok nempo video si Jarti ulah bosen-bosennya nya unggal poe pagawean nangan kieu. Oke, carita nanya di dia orang nek ngalayanan anak-anak anu jajan di dia, tapi alhamdulillah kebenaran poe ieu mah dibantuan ku pas suami tercinta. Masya Allah, definisi susah senang babarengan. Itulah ucap kami dulu sebelum kita menikah, tapi alhamdulillah sampai sekarang pun masih berlaku. Nyangges-nyangges lah laju namanya jadi cerita. Oke, cerita na nya pembeli anu berikutna seperti biasanya ngalayanan budak sekolah mah menumelina 2000 tapi alhamdulillah dikumpulkan mah jadi ngumpul. Lanjut terus karena pembeli nu berikutna nyaeta aya nu meuli cikua, tapi di dieu mah anak-anak lamun meuli cikua sok hayang dipotong-potong sorangan, urang jadina tinggal ngagoreng. Beuh ngeunaheun eta sangat meringankan pedagang, jadina teu kudu ripuh-ripuh deui motongan baso, teu kudu ripuh-ripuh deui motongan cikua. Yang geus dipotongan ku masing-masing pokona mah sesuai selera, tugas urang di dieu tinggal narimaan duit anu mareuli jeung ngagoreng bangsa baso, bangsa cikua. Jeung anu lainna keheulanya mumpung aya kalonggaran ieu nek nguyup kopi heula ieu sakedeung. Seperti biasanya pedagang mah cenah geus telo kaur nginum-nginum acan. Sabari nguyup kopi di dieu urang lanjut deui sabari ngagorengan baso, sabari mikeunan anu geus ararasak, terus pokona namanya dibikeunan ditarima, dibikeunan ditarima kitu jeung kitu dieu bae. Pokona mah ieu tita tadi nyambung terus teu can boga waktu jeung diuk acan. Alhamdulillah tita tadi ieu pembeli keluar masuknya jol ieu pot itu, jol itu pot ieu, pokona mah tita tadi aya bae ieu anu meuli ngeureuyeuh lamun cokolot baheula mah. Pokona mah lanjut terus urang kana pembeli berikutna nyaeta meuli baso goreng cenah teh Jarti, tapi geus dikeureuten sorangan. Di dieu mah sok kieu bae nya geus teu aneh, pokona mah setiap kali anak-anak anu jajan baso atau jajan sosis sok dipotongan ku sorangan, jadina urang tinggal ngagoreng. Pokona mah ngeunaheun nya teu sari diburu-buru, lamun ngagoreng mah sok anak-anak ngartinya, lamun teu can asak mah sok teluk geugeurat teh Jarti, kami deui, tapi lamun urang nu mamotongankeun sorangan sok buru-buru eta geurat cenah teh Jarti, kami deui nginjem pesona, nginjem talanana cenah jaga geuraeun kami cenah bisi teu kaagehan. Nah tidinya tah ti kuari mah anak-anak motonganana sok sorangan bae, baheula mah sok dipangmotongankeun ku urang, tapi geus balah-balah dieu mah sok motong sorangan. Pokona mah alhamdulillah